al-muzakkayani alal mursali bita'zimil aqaidi wasairil ahwalis salihati lil abidah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tara'iqahu wa khada fi ulumil mus'idah amma ba'du. Falaqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullahu innallaha khairul makirin. Sadaqallahul azim. Fi'lun sulasiyun idza yujarradu abahu situn kama satu seradu diluang sulan. Fi'lun sulasiyun idza yujarradu abahu situn kama satu seradu. Fi'lun sulasiyun idza yujarradu abwabuhu situn kama satu seradu. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Ieu teh kembang lidah buaya. Ya, lidah buaya nih. Marontok gitu. Dontok. Al-Mukarram pun guru Kang Ajengan Dede sakaluargi utamina para putra almarhum al-maghfurlah guru urang sadayana, para kiai, para tokoh masyarakat, jamaah haul, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Urang dongengnya salib kapungkur teh aya ulama masyhur di kulon teh namina Buya Nahrawi. Buya Nahrawi eta ti Cisantri kinten-kinten 4 kilo. Buya Nahrawi ngaosna ka Buya Mukri bin Sukya caringin. Hiji waktos dinu atakoh mentena di piwarang mimpin tahlil. Di piwarang naon cenah? Barang di piwarang Abuya mah ngacina pimpin tahlil. Red anjeunna ningali di pengkeureun panto masjid di tempat tahlilan aya aki-aki ngadepokeun butut. Saur Abuya teh tuh cenah aki-aki itu eta mimpin ieu tahlil teh. Kusabab di piwarang ku ulama ageung panitia teh berangkat teh mapah nyaketan aki-aki. Saur panitia aki di piwarang mimpin tahlil ku pangeureusa Abuya eta aki-aki reuwaseun. Ih cenah ulah kaula nanaonan cenah eta kiai ini tah ka kaula bejakeun ulah suping deui ka Buya Nahrawi. Buya alimeun aki-aki teh balik deui ka aki-aki bejakeun ke aki-aki. Nah ridho ieu tahlil dipimpin ku Nahrawi. Widei panitia teh ka aki-aki. Ki cenah saur Abuya ridho tahlil dipimpin tina hawalan ayeuna.
ai cariosna teh aki-aki cina bunga ayo traskeun ku aku ya ridho aki dunia akhirat zahiran wa batinan wangsul deui panitia nepangan pamirsa abuya teras we tahlil dipimpin sarengsena dugi ka beres dugi ka dua beres tahlil panitia panasaran naroskeun ka buya-buya dupi nu nembe cenah tadi di piwarang mimpin tahlil disuhunkeun ridhona da alimeun mimpin tahlil saha eta teh buya eta teh euy cenah guru dewek nu ngajar eja-ejaan wa ukana huruf Arab teh ti aki-aki eta subhanallah eta ulama kapungkur ulama iraha cenah kapungkur ulama kapungkur Sayyiduna Khalil bin Ilyas Cibeunteur gaduh sobat Saibuna Nakhrawi keresek garu kapungkur teh masyhur keresek teh sanes dina balaghah dina fikih tahun 40 tahun 50 masyhur fikih Cibeunteur masyhur balaghah kapungkur hiji waktos tarepang duaan teh saur di Cibeunteur teh mun bahasa urang gitu bahasa urang Kang cenah kuring teh tos rada jenuh ngajar balaghah teh hayang ngajar fikih ayo saur keresek teh puguhnya cina akang gaya rada jenuh ngajar pikir hayang ngajar balaghah sasalaman dua ajengan teh ulama masyhur teh nah enjingna balaghah seolah-olah ngalih ka keresek pikir ngalih ka Cibeunteur jika semacam syar'id bluetooth eta ulama kapung masya Allah ya Allah ya karim kantanan Sayyidina Khalil Madura aya jalma rombongan patani ti Madura sumping ka Ki Khalil nyaritakeun menta jampe yen sampeuna di kebon nu puluhan hektar mun ayeuna mah bea memeh panen dirampok wae dihalaan Ki Khalil cenah kaula kadi sadayana utusan ti desa hayang menta jampe supaya ulah karampogan sampeut dipaling wae tiap bade panen ari Ki Khalil nuju ngawuruk ilmuna Zaidun qaimun jeung qoma Zaidun nuju Zaidun qaimun naon cina wiridana geus cina masyarakat tah wiridan we Zaidun qoma cina kitu wiridan Zaidun qoma we sabaraha ribu cina kan 5.000 kabeneran anu ngiring teh ya salah sabios ustad manya cina make mementap mere wiridan kudu kieu patut beurina teh diaos we sareng masyarakat barang tos diaos enjingna bade panen nu maling sampe leungeuna kieu we dongkok we teu bisa cengkat-cengkat teu bisa udah nempel jeung tangkal sampe Wang Suley ka Ki Khalil Syekhuna mohon cina alhamdulillah aman sampe teh ngan itu nu maling sampe teh bisa cengkat-cengkat aca naon cina wiridna ayeuna ta ayeuna mah wiridna qoma Zaidun diwiridkeun koma Zaidun koma Zaidun koma Zaidun koma Zaidun koma Zaidun carengkat kabeh bangsat sampe subhanallah ulama kapungkur para sepuh sadaya bahkan ulama-ulama di masa lalu lebih dari itu banyak hikayat yang menceritakan betapa ulama dahulu kala masyagik tina berbagai bidang sareng bismillahirrahmanirrahim mun eueuh ulama baheula merdika ge moal kajadian sabab merdika teh lain menang Soekarno ngan kabeneran Soekarno nu maca proklamasi tadi nama mungeun jasieun ku pamarentah militer Jepang awas rek nguningakeun lah bari nangtung we teh da tunduh sugane aya nangtung marada jagjag kitu insya Allah para sepuh sadayana dahulu kala bahwa saya ingin mengatakan bahwa Abi pada Narosela dupi Belanda ngajajah Indonesia seberatus tahun 350 lila amatnya buah betaheun gitunya nu ngajajah betah nu dijajah betah meureun jigana meureun jigana 350 tahun itu adalah waktu panjang
Sudah ada perlawanan rakyat. Siapa yang menggerakkan perlawanan rakyat? Ulama. Di antaranya Pangeran Diponegoro, Sentot Alibasa berjuang habis-habisan. Malah Pangeran Diponegoro mah perang selama 5 tahun, ngadamel bangkrut pemerintahan Ratu Wilhelmina di Belanda, dugi kanganjuk ngahutang ke kerajaan Swedia, kerajaan Spanyol untuk membiayai perang dengan untuk melawan Pangeran Diponegoro. Barang Pangeran Diponegoro, seorang ulama, Trah Mataram, nu alim jadi cicing di istana, berjuang ngelawan Walanda, mantena seseepan, berjibaku, kuhayang merdeka, eleh nate, lain ku perang, tapi ku Balanda buuk hideung, dikhianat. Pangeran Diponegoro kalahnya itu oleh para Belanda buuk hideung. Mantap. Jenderal Sudirman pernah wasiat, lamun boga peluru 10, peluru punya 10, siapkan 1 peluru untuk menembak Belanda bule, 9 untuk membantai, membunuh para pengkhianat Belanda buukit. Belanda buuk lawan Cina. Urang Gunung Tanjung kapungkur aya namina Mama Ismail. Sa Cina? Mama Ismail teh bandar minyak sereh. Tukang nampung pengrajin minyak sereh ditampung ke diical ku anjeun. Mama Ismail ningali pamarentahan Belanda tiap panen di Garut di Tasik kudu disuhunkeun hasil panen secara berlebihan, mun ayeuna mah upeti ka pemerintahan kolonial Belanda. Kunaon make stor ka pemerintah Belanda? Sebab Mataram tahun 1625 nyerah kepada VOC Jawa Barat, Priangan Timur di antara dibikeun ka Belanda. Dibikeun ka sa? Mataram geus teu mampu ngurus. Sebab terjadi perang di antara saudara, Amangkurat itu Amangkurat II. Antukna ieu Priangan dibawa kekuasaan kolonial Belanda VOC nu bermarkas di Batavia. Tiap panen rakyat kudu setor hasil panen berlebihan, diperintah ku pemerintahan Belanda. Sing horeng berlebihanana ditambahan setor saparapat, ditambahan jadi satengahna kusaha ku Belanda bukit. Kejadian di Garut Pak tahun 1917. Berarti 27 tahun kirang langkung memang merdeka. Rakyat nutos panen ku Balanda buuk hideung, kuduna setor 20 dipenta 50, sing horeng 30 rek ditilep ku Balanda buuk hideung. Mama Ismail tertahan melihat ini sebab rakyat menderita. Konsolidasi Mama Haji Ismail, kebetulan anjeunna tokoh syarikat Islam. Can aya NU, can aya Muhammadiyah, can aya Persis Pak, can aya. Nu panggeulana masyarakat Islam. Masya Allah, iya Mama Ismail teras berunding termasuk sareng Kiai nu di Ciawi, berunding sareng turunan Ki Adroi di Garut, di Sukawening, ngempel, dijadwalkan kita akan melakukan pemboikotan, kita akan melakukan perlawanan, bahkan tiluwengi memehna wariridan, maraca doa, maraca sholawat, maraca hijib dan selain-selainnya, wiridan-wiridan di Baraca, persiapan berontak ke pemerintahan Belanda. Carana ngaboikot stasiun kereta di Tasikmalaya nepi ka Garut. Para sepuh sadayana can ge berontak, isukna berontak sapoe memang pemberontakan ngalawan Belanda ditarewakan. Kunaon bisa ditewakan? Bocor berita perlawanan Mama Ismail ditepikeun ku Walanda buuk hideung. Walanda naon Cina? Para pengkhianat. Tuh, Swang Sule. Jadi lamun ningali kana ensiklopedia perjuangan bangsa Indonesia, panjang sejarahnya. Tidak ujuk-ujuk Soekarno proklamator membaca teks proklamasi. Begitu sarang Bismillahirrahmanirrahim. Datang Jepang. Belanda mabur. Indonesia dikuasai Jepang. Di negara-negara barat
dipimpin ku Amerika nyieun sekutu. Amerika mah pengecut di baheula ge teu bisaeun perang sorangan, ngajak batur keur ngagempur. Contoh di Irak, di Libya, manehangan bati ngajual senjata. Ketika Jepang keur gagah, Amerika jeung sekutu ngabom Nagasaki jeung Hiroshima. Di Indonesia pemerintah dicepeng ku Jepang, ningali di nagarana bangkrut, diembom, bingung, dina kaayaan bingung, Pak Karno diculik, dibawa ka Rengas Dengklok, diculik ku pamuda-pamuda anu hayang geura merdeka. Awas kapungkur tos aya UI di Jakarta, Stofian namina. Di Jalan Salemba Raya caket UI aya tempat kos-kosan, baheula ge geus aya kos-kosan. Paragi mahasiswa ti luar daerah belajar di eta kampus neangan tempat cicing ngaranna indekosan. Aya hiji indekosan bangunanna 2 tingkat. Tingkat kal di luhur tingkat 2 mah pikeun jelema nu barareunghar, tingkat nu handap mah biasa rakyat kebanyakan. Di hiji tempat eta aya nu indekos, di lantai hiji dieusi ku Sayuti Melik. Sayuti Melik teh lanceukna ada mali. Didinya dieusi ku Husni Tamrin, aya di luhur di lantai 2 dieusi ku seorang jelema beunghar bangsawan resepna main biola ngaranna Wage Rudolf Supratman. Saceuna anu nyieun lagu Indonesia Raya eta Wage Rudolf Supratman. Nah, mahasiswa nu dihandap teu kuat ieu. Ini ada peluang Jepang kerkalang kabut, Hiroshima Nagasaki dibom. Ini kesempatan diculik Pak Karno. Dinaon cenah? Dibawa ke Rengas Dengklok Karawang, Pak. Dipaksa ku pamuda tah maca proklamasi geura merdekakeun ieu urang. Mumpung kesempatan pemerintah militer Jepang keur kacau balau sebab di nagarana di Nagasaki Hiroshima keur diembom. Pak Karno teh mungeun ayeuna masih yeunun. Pak Karno malik ahli perang, ku sebab diculik dipaksa. Akhirna sanggeman Bung Karno uih ka Jakarta, kaleresan di Jakarta gubernur DKI mun ayeuna mah saha? Gubernur DKI ayeuna saha? Anies naon? Baheula mah sanes Pak Anies. Zaman Jepang mah nu mimpin Jakarta teh pangkatna wali kota tapi wilayah kekuasaan namun ayeuna DKI namina Haji Dahlan Sobur. Haji Dahlan Sobur cicit mursid Naksabandiah ti Padang, diangkat jadi wali kota mun ayeuna mah gubernur. Beliaulah yang mengamankan gerakan proklamasi kemerdekaan. Sebelumnya Pak Karno bertemu dengan Habib Ali Al-Habsyi di Kuitang, memohon doa dan restu beliau, didoakan oleh para ulama, oleh para habaib, maka terjadilah peristiwa pembacaan teks proklamasi di Pegangsaan Timur atas kerjasama Dahlan Sobur ngabejaan ka militer Jepang. Maneh ulah ngaganggu bangsa kami rek macakeun teks proklamasi kemerdekaan sebab nu boga senjata Jepang. Lamun eueuh Dahlan Sobur duka tajeun tarembak di lemah. Dahlan Sobur nu nyarios. Soekarno bade maca teks proklamasi bade hayang merdeka, bingung neangan tempat, sebab Jakarta dikuasai ku pemerintahan militer Jepang. Aya bangsa turunan Arab cicing di Jakarta, keluarga Marta, keluarga naon? Awas lain martabak. Ceuk Ki Marta bejakeun ka Pak Karno, imah kami we pake maca teks proklamasi mah keur proklamasi di Pegangsaan Timur. Sok di tempat pake gunakeun, dirumuskeun, dimusyawarahkeun, gancangna carios 17 Agustus dina sasi Ramadan dinten Jumaah enjing dibacakeun teks proklamasi kemerdekaan. Besoknya tanggal 18 Agustus rapat akbar di lapangan Ikada. Bayangkeun Pak, sadinten tos maca teks proklamasi
menyatakan merdeka. Jepang masih kena boga bedil ngan negarana keriweuh dibom ku sekutu Nagasaki Hiroshima teu bisa bertindak. Rapat lagi besoknya di lapangan besar disebut rapat Ikada. Kemudian Dahlan Sobur melakukan lobby-lobby dengan pemerintahan militer Jepang, jangan diganggu bangsa kami, jangan diganggu, jangan diapa-apakan, kami mau rapat besar di lapangan tersebut. Teu diganggu ke pemerintahan militer karena bantuan daripada tokoh-tokoh anu di belakang layar di luar nama Soekarno jeung Bung Hatta. Masya Allah. Urang lajengkeun nya, salajengna para sepuh sadaya. Da ieu mah haul Muharram Agustusan. Jadi acarana borongan. Kayak wide kena ulama baheula, tenang ya, salih dia. Para sepuh sadayana, ternyata setelah dipaksa Pak Karno diculik oleh para pemuda di Rengas Dengklok, beliau bersedia untuk membacakan teks proklamasi pada tanggal 17 Agustus 1945 atas bantuan turunan Arab nu cicing di Jalan Pegangsaan Timur masihkeun tempat kangge ngabacakeun teks proklamasi. Eta teh nu gablek imah teh turunan Arab. Turunan naon? Turunan Acong, turunan Arab. Turunan Aciong, turunan Arab. Arab. Hati-hati, mata kelosok nahina ke bangsa Arab. Ieu mah babari ke Arab. Arab dianggap teu NKRI. Arab dianggap teu boga jasa. Nepi ka dihina dikadrun-kadrun. Masya tidak ada bangsa Arab yang tinggal di Indonesia, keturunan bangsa Arab tidak ada yang tidak pro kemerdekaan. Semuanya mencintai Indonesia, semuanya ingin berjuang memerdekakan bangsa Indonesia. Termasuk salah satu penghubung internasionalnya adalah Pak Baswedan, A.R. Baswedan. Eta nu ngahubungi ka Mesir, ke luar negeri, ke daerah timur, ke negara-negara timur tengah. Beliau yang membawa surat rahasia dukungan pemerintahan Arab melalui A.R. Baswedan di tengah-tengah genting di zaman pemerintahan fasis militer Jepang. Masya Allah, seueur bantuan di simpulkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Lamun ningali kadinya 350 tahun dijajah ku Walanda, banyak pejuang-pejuang jauh sebelum Pak Karno mengorbankan harta, jiwa, raga. 99% pejuang-pejuang yang sanggup mati di golongan jalma nu iman, nu apaleun aya akhirat. Di luar eta mah nyawa teuing, lain eueuh aya ngan bisa dihitung. Contoh Yosudarso, Marta Tiakohu, kadieuna LN Palar, luar Islam ngan jumlahna bisa dihitung, sabab bisa dihitung, berarti samet pajuang nu luar Islam. Lulubonu 88% beragama Islam. Pertarusanana mungkin tuh para pejuang kemerdekaan mereka berani berkorban, aranjeuna sanggup mengorbankan harta, jiwa, raga, bahkan nyawa kalau tidak ada keyakinan ayana akhir. Mual mungkin Pak teu yakin kaya menang sa apaleun akhirat gitu. Nu nganyahokeun, nu ngadidik, nu mere ilmu ka para pejuang baheula adalah ulama-ulama baheula. Bahkan ulama baheula tidak hanya berkorban waktu untuk mengajarkan agama kepada para pejuang supaya bangkit bumi putra, supaya bangkit kaum pribumi melawan penjajahan Belanda, melawan penjajahan Jepang. Bukan hanya sekedar itu, mereka turun ke lapangan. Bahkan akhirnya di zaman Jepang, Kiai Haji Jenderal Mustafa yang berasal dari Sukamana terbunuh menjadi syuhada. Ini bukti ulama jadi pahlawan. Masya Allah. Mual mungkin teu aya jasa para ulama, para sepuh sadaya. Mual mungkin teu aya jasa para ulama. Masya
Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi, ada ke tanah. Ya Rabbi ballighul wasilah. Ya Rabbi, sing tarik. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi, Ya Rabbi warḍa 'ani sahabah. Ya Rabbi warḍa 'ani sulalah. Ya Rabbi, Ya Rabbi warḍa 'anil masyayikh. Ya Rabbi farham walidina. Ya Rabbi, Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ame rada semangat sim kuring komarun sadayana ame biji utanaga leuseun komarun sidanan nabi komarun wajamil wajamil sidanan nabi wajamil komarun lu tarik ayo komarun sidanan nabi terus wajamil wajamil sidanan nabi wajamil nganepi kadarinya we apal padahal mah tambahan wa eha wa anju ayo we wajamil. Saya mohon doa karena memang fisik masya Allah Pak leles awak abdi hampir setiap malam ya bukan sombong gerpayu dugi kaberkat di bumi teka tuang untung boga santri 10 ekor arwok kena berkat ludas we berkat tiga kumaha alhamdulillah. Gini loh, saya ingin mengingatkan bahwa sejarah kemerdekaan ini bukan hanya milik Megawati dan keluarga. Masya Allah. Bukan hanya milik mereka. Jadi kalau teriak merdeka itu hanya Megawati, salam. Jauh sebelum ada Soekarno ada tokoh-tokoh besar di negeri ini. Apalagi kalau diruntut dari tahun 1800, 1700, 1800 sampai 1900-an banyak tokoh-tokoh besar dan tokoh-tokoh itu berasal mayoritas dari umat Islam didikan para ulama. Takbir. Sangeunah nabi merdeka dengan boga Soekarno sesorong. Kulonipun ojo anti Soekarno. Iya, Aji. Saya boten anti Soekarno. Saya bukan anti Soekarno. Saya kagum terhadap Soekarno. Keur marada mirip Ya wes. Jangan ada playboy. Ya Pak Soekarno, ketika beliau dari Surabaya kuliah di Bandung di ITB. ITB itu sudah ada sejak mendadak. Soekarno itu di Tulungan Kurang Cimaragas. Ada orang Cimaragas bernama Raden Ahmad Sanusi, tokoh syarikat Islam nusok nyetak majalah, kangge majalah pergerakan-pergerakan Islam, dicetak oleh Pak Sanusi. Pak Sanusi punya istri namanya Ibu Raden Inggit Ganarsi.
Soekarno kuliah di Bandung, indekos di bumi Ibu Inggit, indekos di bumi Pasanusi orang Cibarangkas. Ku sebab Ibu Inggit can gaduh putra, Soekarno senang sama Ibu Inggit, Ibu Inggit pun senang kepada Soekarno, fall in love. Cek Soekarno ditanya kieu ieu pejuang baheula nya, hebat pejuang baheula. Boro-boro harta pamajikan ge lamun teh mah boga leuwih ti hiji ge dibikeun di kaum Ansor baheula jiga Ansor. Ansor teh baheula teh kitu tong. Kebon sahektar bagi dua, imah hiji belah dua, imah dua hiji ewang jeung muhajirin. Pamajikan leuwih ti hiji mun resepkeun muhajirina ditalak 3 dibikeun ka muhajirin teh eta Ansor asli baheula. Ulah disangka jelema nu hijrah teh sagala dibawa, emangna camping. Orang-orang yang hijrah ke Madinah dimulai oleh Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu, disusul rombongan kedua gelombang besar dipimpin oleh paman Nabi Hamzah radhiyallahu anhu. Jangan dianggap mereka mawa sagala, angkar ibu tuh buru-buru bawa. Maka ditulungan ku kaum Ansar. Lil fuqara'il muhajirin alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Terusir mereka dari Mekah. Masya Allah. Pak Karno indekos di imah Pasanusi akhirna bogoheun ka Ibu Inggit. Ibu Inggit ge resepeun ka Pak Kusno baheula mangarana Jang Kusno. Cek Pasanusi no naon cenah? No. Mun anjeun resep ka pamajikan kaula ku kaula rek ditalak 3 tapi engke ku anjeun tika ngan peupeujeuh lamun ente teu bisa ngurus pulangkeun deui ka kami. Kitu pajuang baheula mah pajuang baheula dikorbankeun demi kemerdekaan. Mantak pejuang baheula mah teu honcewang sumorea tekadna pahlawan bangsa. Sadayana cadu mundur pantang mulang mun maksudna can laksana berjuang keur cai ari rabi tur tega pati taya basa minta pamulang tarima ikhlas ridho keur merdeka. Kolot baheula mah kitu berjuang teh dengekeun ku sia Sambo. Kolot baheula berjuang Masya Allah. Dan terbukti ternyata Ibu Inggit kemudian hari tidak sempat dibawa Pak Karno sampai bercerainya lagi, tidak pernah dinaikkan, tidak pernah ikut ke Istana Negara. Masya Allah. Jadi di belakang layar bukan hanya Soekarno, ada Bung Hatta, ada Syahrir yang kemudian dipenjarakan oleh Soekarno, ada tokoh-tokoh besar semacam Agus Salim, semacam Muhammad Nasir, ada ulama-ulama besar. Tidak mungkin Surabaya bisa menang pada saat agresi Belanda kedua. Sekutu turun ke Surabaya tanpa fatwa jihad suci, komando perang suci dikobarkan oleh Bung Tomo dari fatwa yang bahas Hasyim Asy'ari. Saudara-saudara, ulama bareng Walanda mah bari ngajajah mawa agama Kristen. Jadi nu Kristen urang Indonesia rek kumaha ngalawan ya sarua Kristena mantap lolobana jadi Walanda buki deung. Nauzubillahi min Masya Allah. Ulama Pak, doktrin kemerdekaan, merdeka atau mati itu dari ulama. Nganu ngariweuhkeun ti baheula ge Walanda buuk sareng jalan kareta di anyar nepi ka Panarukan, anu nyingcet aya nu jalur Bandung ka Cirahong ka Banjar ke tepung deui jeung jalur Panarukan. Buah heula nu digarawe di jalan kareta
dianggap Robusa zaman Jepang, zaman kerja Rodi, zaman Walanda, dianggap disiksa, duit naleutik, gaji nalemet. Padahal dina dokumen asli nu digawe dina rel kareta ku Walanda digaji gede. Contoh 100 gulden ngan ku Walanda hideung dicokot 60 gulden nu dibikeun 40 gulden si bangsatna Walanda hideung. Walanda hidup. Awas, hati-hati Walanda. Awas, Walanda bukideung, hati-hati, sangat berbahaya. Bukan berarti Belanda asli penjajah yang jelas-jelas penjajah tidak dianggap bahaya, sama berbahaya. Tapi lebih sakit ketika kita melawan musuh di dalam selimut. Musuh sebagai pengkhianat lebih berat, lebih menyakitkan ketimbang musuh nu terang-terangan. Betul? Nauzubillahi min. Masya Allah. Ya Allah, Pak Abu Ya Mukribin Sukiya caringin di makam Syekh Asnawi tetapi tadi tembak di dorodon ku Balanda, Pak. Paluruh duka 100 dikenal wahamkeun anjeun nu meletus hiji-hiji acan. Nepi ka ngageder Belanda. Rempatna perjuangan anjeunna ku Walanda bohong hideung. Walanda naon cenah? Para pengkhianat. Maka dalam syariat Islam, dalam ajaran Islam, pengkhianat itu berat hukumannya. Betul? Siapa mereka yang berkhianat? Mereka yang tega demi kepentingan perut, demi kepentingan jabatan, demi kepentingan kelompok, dikorbankan rakyat, tanah air, bangsa, negara, katut agama oleh para pengkhianat. Nauzubillahi min. Tak lamun panggil jeung pengkhianat cek Jenderal Sudirman podaran ku 8 paluru. Belanda mah ku hiji bek. Masya Allah, ada naik karena gayaan dari alhamdulillah. Sholli wa sallim dah. Sing tarik juga ncangnya ratu. Apa camplang gitu langgam. Apa tengenaheun. Camplang gitu. Camplang. Sholli wa sallim daiman ala ahmada. Sholli sallim daiman ala ahmada. Wal hali wal biman wal ali wal ashabi man. Ibu nu paling berat yang harapan musuh anu deket, musuh anu deket. Kangjeng Nabi ge nu paling berat mayunan musuh nu carakeun barang baheula musyrikin Mekah geus parusingkeun ruwat ku Kangjeng Nabi dumeh Kangjeng Nabi heueuh we ngajak manusia mangeran ka Allah heueuh we di mana-mana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Pusingkeun Pak bangsa Arab Quraisy kanu bangsa kafirna teh pusingkeun ku Nabi teh ieu bakal ngacak-ngacak. Mangka berbagai tokoh di bangsa kafir Quraisy coba-coba ngadekati ka Kangjeng Nabi, kahiji diolok ditawaran, ya Muhammad supaya anjeun kieu bae cina ayeuna mah anjeun ulah nyebarkeun agama anu bertentangan jeung agama karuhun. Anjeun ku kami lamun eureun dakwah, mun eureun ngajak manusia pangeran ka pangeran anjeun, ieu kunci Ka'bah rek dibikeun ka anjeun, anjeun rek diangkat ku kami jadi pamimpin. Asal Nabi liren weh dakwah ngajak nyembah Allah nate ibu rek diberi jabatan, rek diumumkeun lagi ku KPU tengah beuting, rek diberi naon
bareng Kangjeng Nabi ditawaran jabatan di Mekah diliuk-liuk acan datang deui tawaran kedua yakni berupa harta banda naon wae kahoyong Nabi berupa harta banda rek dipasikeun asal ulah ngajak manusia pangeran ka Allah ku Nabi teu dienge Nabi mah lempeng bae dakwah wae ngajak bae la ilaha illallah nu katilu musyrikin Mekah akhirna nyuhunkeun ka Abu Thalib supaya nyarang ka Nabi ulah nyebarkeun agama onyor bari disingsieunan Abu Thalib nu mikanyaah ka Nabi nyarios supaya Nabi liren demi keselamatan eta ge sami dari kuping akhirna kafir musyrikin ka Mekah tambah puyeng dikieu salah dikitu salah dihajar teu salah dikieu teu meunang dieureunkeun teu bisa dibere awewe embung dibere duit embung dibere bansos hibah embung dibere jabatan embung nanaon embung hayang Nabi supaya orang Mekah mangeran ka Allah pusingeun Pak musyrikin Mekah teh udah dianggap teu pusing mata lamun berjuang ulah mikir capek da batur mah leuwih capek mikiran hayang bareuman urang Masya Allah akhirna gegeden buka kafir Mekah kufar Quraisy nu aya di Mekah badami ditangtukeun aya rapat tertutup tatap tertutup rapat rahasia rencana pembunuhan dikumpulkan diantarana genep kabilah genep bani nu ngumpul jumlah jalma gegeden kafir Quraisy aya 14 nu ngumpul di mana tempat rapatna rapat gelap rencana pembunuhan berencana dilakukan bukan di Magelang lain di Magelang lain di Duren Sawit di mana barang di tempat nu baheula kagungan Kusoi bin Kilab namina eta tempat Darun Nadwah dina eta poe rapat berlangsung disebat Yaumul Jahmah dong kaputusan dikawal ku anak buah para sekuat lama ngawal barang bade lebet ka gedung Darun Nadwah dihareupeun panto aya bapak-bapak make baju sae penuh wibawa ditanya ku Abu Jahal tuan dari mana engkau aku dari Najd kenapa kesini kawulang ngadenge aya rapat rek ngabicarakeun penghentian Muhammad supaya ulah dakwah sing horeng eta aki-aki teh nu gagah teh iblis mangrupakeun jelema nu engke diajak rapat dina rencana anu sangat jahat oh ngariung teh ibu di jero gedung teh nu tadi bapak-bapak berwibawa teh diajak lebat sabab anjeunna cenah sanggup mere saran mere advis ku Abu Jahal dibawa ka jero gedung Darun Nadwah barang geus di jero aya tilu saran ti gegeden kafir Quraisy saran pertama cek salah sawios ti Abani Abu Dar nyarita kieu yeuh cenah euy Muhammad teh nyeun pusing ieu naon cenah pusing ieu naon cenah pusing ruwet pikiran Muhammad bagaimana kalau Muhammad kita penjarakan saja seumur hidup tewak bui seumur hidup
ditewak di bui. Sebab kalau Muhammad di penjara seumur hidup dalam tahanan, sebagaimana dulu ada seorang yang bertentangan dengan kita bernama Naribah, kemudian di penjara, mati dalam penjara. Bagaimana kalau Muhammad kita tangkap, kita penjarakan saja Muhammad? Langsung iblis nu mangrupakeun aki-aki protes, ulah. Kenapa cina Tuhan? Kamu tidak setuju ditahan? Lamun Muhammad di penjara, cek maneh moal tepi dakwahna. Muhammad malah geus asup ka hiji tempat, engke nu ditahan ge ngalilu asup Islam. Engke penjara teh dieusina ku santri kabeh. Nu tatoan ge jadi milu ngaji engkena. Ulah dibui, sabab lamun dibui nanti pegawai LP-na, pegawai penjarana, pengikut-pengikut anu aya di dinya bakal milu ka Muhammad. Jangan di penjara, bahaya. Kenyian pasanten di jero penjara. Akhirnya diputuskan ulah cenah saran nu kahiji eta mah, saran nu kadua. Bareng saran nu kadua. Muhammad teh usir bae. Ulah aya di Mekah. Supaya eureun dakwahna. Ieu saran ditentang ku iblis. Cek iblis. Heuy. Tuan, kalau Muhammad diusir bahaya. Sebab budi pekertinya halus, perkataannya kaharti, akhlakna halus, jelmana jujur. Diusir di Mekah bakal anu ngampihan, kayak ngalobaan milu ka Muhammad. Akhirna Mekah diserbu. Terjadi deui pasaran kadua anu aw yukhrijuka na terjadi. Terakhir Pak, langtung saha opung Abu Jahal. Sajenah Opung aja. opung Abu Jahal. Sebab Abu Jahal mah segala urusan ditekel ke manehna. Nantak gelarna ge opung. Naon cenah gelarna? Opung. Opung Abu Jahal. Abu Jahal bin Hisham opung. Cek opung Abu Jahal, ye saran kahiji salah, saran kadua lemah. Kaula boga saran nu paling jitu. Naon cenah opung? Kaula menta pamuda di tiap kabilah diturunan terhormat bikin ka kaula bikin ka urang, engke urang bakalan padam anu sareget, tidak ada jalan kecuali supaya padamnya cahaya Muhammad, padamnya cahaya dakwah Muhammad, padamnya risalah Islam, tidak lain dan tidak bukan tebas leher Muhammad, bunuh saja Muhammad. Cek Abu Can aya Abu Janda encan. Can aya can. Cek Abu Jahal paehan wae Kangjeng Rasulullah au yaktuluka pada hayang marah. Akhirnya rapat di Darun Nadwa ditutup di Ketok Palu dengan satu kesepakatan bahwa tiap kabilah harus mengutus seorang pemuda yang gagah dengan nasab yang bagus supaya nanti kalau dibunuh oleh seluruh perwakilan daripada kampung, dari bani, dari kabilah, maka abdi mana kelompoknya turunan Muhammad, leluhur Muhammad atau orang-orang tuanya Muhammad termasuk pamannya menuntut, maka kita akan dituntut bersama-sama. Kalau kita adalah dituntut untuk bayar diat, kita gotong royong. Yang pasti mereka tidak mungkin menyalahkan semua kabilah karena dibunuh oleh seluruh utusan. Nauzubillahi min dzalik. Masya Allah. Bareng satrasna. Rencana ini dijalankan. Nabi di bumi na. Diwartosan ku malaikat. Karena rencana jahat rek dibinasa. Diwartosan ku Jibril. Kangjeng Nabi miwarang Ali bin Abi Thalib pulem dina tempat ebogna ngangge salimut nu gaduh Nabi, salimut warna hejo di Hadromi alias di Yaman. Nanti ulang ngahina Yaman, hati-hati. Yaman adalah sejuta kotawan. Dina qasidah Yaman luar biasa. Ya Tarim, ya Tarim, serillah, serillah, sadena ya Tarim, ya Tarim, serillah, serillah. Habib-habib diurang turunan tirinya bijil. Tarim ibu eueuh,
ya cisitu sing saur Kangjeng Nabi ka Sayyidina Ali mane anjeun sare dina tempat sare kaula pake salimut kaula nu hejoti hadrami yani tiaman demi Allah moal aya nu perkara nu tepi ka anjeun nu mantak ngecewakeun nu mantak nganyerikeun ka anjeun hartina Ali dijamin moal cilaka teras Kangjeng Nabi nyandak taneuh anu candunganna eta taneuh mangrupa pasir halus campur jeung taneuh dicandak tina lebet bumina teras Kangjeng Nabi mau surah Yasin eta Sayyidina Ali Pak nurut Pak nurut piwarang ibu bobo di tempat Kangjeng Rasulullah tak Sayyidina Ali termasuk salah satu keluarga Nabi anu sok urang diangge tawasul bidat li khamsatun utfi biha al-Mustafa Sayyidina Ali wa banahuma Fatima sama sulam dili khamsatun sadayana al-Mustafa Murtadha wabnahuma betapa Ali seorang pemuda dan dalam berjuang kita memerlukan para pemuda pemuda nggak bisa berjuang tanpa kaum muda. Ini buktinya dalam kondisi genting Rasul diincar mau dibunuh di depan rumahnya pemuda-pemuda kafir Quraisy sudah berjajar sambil membawa pedang anu tajam luar biasa ditukangan anak ayah opung Abu Jahal anu senantiasa mere semangat supaya semangat membunuh Rasulullah. Masya Allah. Sayyidina Ali masih apa? Bari tos dijamin ku Nabi. Mual aya perkara nu ngeuna naon perkara nu mantak nganyerikeun ka anjeun hartina Nabi ngajamin Ali bakal selamat. Di luar ibu pemuda kafir Quraisy geus ngintip mawa pedang anu saeukeut rek menggaler ka anjeun Nabi. Nabi diwartosan ku malaikat. Terus Nabi nyandak taneuh anu campur pasir di lebat bumina diaoskeun ku mantenna sasarengan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka minal mursalin ala siratim mustaqim sadayana tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad aqal qawlu ala akfarihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adqani fahum muqmahun waja'alna aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Sadaqallah. Diukeun, diawurkeun. Kena mastaka, kena huluna jalma nu rek mainan. Adak-adak molotot matana paningalna dicabut ku Allah. Molotot mata paningalna dicabut ku Gusti Allah. Padahal rek mainan, Pak. Pan lolos tak rek dibunuh teh. Rek dibunuh teh lolos Kangjeng Nabi teh pan kami teman rek ditembak teh.
Habib lolos. Lolos. Sambo. Aroma meureun keluar Nabi. Masya Allah. Lolos Kangjeng Nabi. Dicabut paningalna ku Allah, dicabut sifat paningal tina zatna, tina jirimna soca, kawasa Allah, kawasa damata makhluk Allah, sifat paningal ge makhluk Allah, seperti dicabutna panas tina benda seuneu ku Allah wangkit dipake ngaduruk Nabi Ibrahim alaihi gagahnya pangeran urangnya disangkana meureun Allah rek eleh. Oi, urang rek nanya, ari Allah ridho kana agama Islam? Ridho. Ridho ka ulama akhirat? Ridho. Ridho kana para mujahid? Ridho. Manya anu dipikaridona di antep. Kamu suka begitu. Kamu mah. Dia lupa, Allah tidak pernah lalai, Allah tidak pernah tidur. Masya Allah. Ya Allah. Paneta dicabut sifatna arot dina jirim seuneu ku Allah dan memang teu kabeh anu panas kudu seuneu sanajan sakabeh seuneu kudu panas. Barang bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sakabeh uyah. Sakabeh uyah. Cek panca indra. Cek panca indra. Adat ngaranna. Adat ngaranna. Wajib asin. Wajib asin. Ngan cek akal mah. Ngan cek akal mah. Teu kabeh nu asin uyah. Teu kabeh asin uyah. Porong ge asin lain uyah. Porong ge asin uyah. Tuh uyah. Uyah. Benda. Benda. Asin. Asin. Sifat benda. Sifat benda. Seuneu. Seuneu. Jirim. Jirim. Benda. Benda. Panas. Panas. Sifat seuneu. Sifat seuneu. Sifat lain benda. Sifat lain benda. Benda lain sifat. Benda lain sifat. Jirim lain arod. Jirim lain arod. Arod lain jirim. Arod lain jirim. Dua-duana. Dua-duana. Aya nu sami. Aya nu sami. Jirim jeung arod. Jirim jeung arod. Benda jeung sifat. Benda jeung sifat. Butuh ka nu nyieun. Butuh ka nu nyieun. Nu nyieuna. Nu nyieuna. Gusti Allah. Walaupun aya bedana ari benda mah cara nempat demi kabutuhkanna tempat balik ka soka tempatan ari sifat mah butuhkanna nempat baragi nempat jika asin dina kesang dina korong dina uyah jika amis dina madu dina gula jauh raja bulu asap eta butuh ku amis karaya jelema ka warung meuli amis pasti meuli gula tuh masya dipisahkeun ku Allah eta arod jeung jirimna sifat jeung bendana dipisahkeun panglihatan manusia bangsa kafir Quraisy nu rek ngabunuh ka Kangjeng Nabi tiba-tiba mata pedaeun eueuh nu bisa nenjo saurang-urang acan ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulumpung we Kangjeng Rasul mah apa masya Allah eta terus amun itu baca kudu kumang haji ge pernah dipake eta teh wiridan eta teh supaya pun bojo ulah nenyo aing mun nyandu anggar ka tenjo goblok bisa iya beda kelas baru semacam jalan mimpi satu anggar ka nyahoan dina WA masya Allah ya kan mulupus we Kangjeng Nabi keluar dina Ibnu Hisam teh diriwayatkeun ka mana angkatna ngan keluar ti bumi Ibnu Hisam nu ditukilku kenging nukil ti Imam dini Ibnu Ishaq nyaritakeun tiba-tiba aya hiji rajul aya lalaki nu ka malaikat nu ka sanes wallahu a'lam nepak ka pamuda nu mata simuteun hei keur naraon gitu keur naraon ih cina kami rek naean Muhammad keur ngadaguan Muhammad cina wewa Muhammad bagus keluar seteh dari mana lah banyak encan
capak na hulu maneh aya taneuh teu dicapak teh nya aya pasir taneuh. Oh nya cenah leos we teh aya di si rujuh teh. Eta si kafir Quraisy pemuda nu rek maihan di aping ku Abu Jahal teh ngintip kana bobe Nabi. Aya tuh cenah aya. Siap. Ari barang macem ka waktu subuh kira-kira cengkat nu gugah dina tempat tebo Kangjeng Nabi diintip ku pemuda kafir Quraisy. Ari gugah teh Ali bin Abi Thalib reuwas bingung. Selang sadinten Kangjeng Nabi dugi angkat mendakan Sayyidina Abu Bakar bin Abi Quhafa ka bumi Sayyidina Abu Bakar rewas da biasana Kangjeng Nabi upami nepangan ka bumi Abu Bakar teh mun teu enjing-enjing sontot ieu mah tengah siang. Ieu mah siang-siang. Moal pati-pati nepangan dina waktu siang lamun teu aya perkara anu penting yang penting. Duh. Hadis riwayat Aisyah nyarioskeun di bumi Abu Bakar hari tangan ayat tiluan, hiji Sayyidina Abu Bakar, dua Sayyidatuna Aisyah, tilu Asmah binti Abu Bakar, putra pamagetna Abdullah bin Abu Bakar begitu aya di bumi. Nabi uluh salam. Abu Bakar geus telat gugah da kae lulah. Bobocian. Nabi tos Kangjeng Nabi tos mainan bumi Abu Bakar binmunian. Barang nguping suanten Nabi bina amar wasutuna Abu Bakar. Rasulullah bersabda kepada Abu Bakar, "Hei Abu Bakar, telah datang, sudah tiba perintah Allah kepadaku untuk hijrah ke Madinah." Abu Bakar naros ke Kangjeng Nabi, "Dengan siapa yang menemanimu wahai Rasulullah?" Rasulullah gubujeng dengan penuh rasa suka dengan engkau wahai Abu Bakar. Bari Abu Bakar tika pungkur tos naroskeun, ieu teh abdi teh kedah iraha hijrah. Nabi nyarios engke ngadaguan nu ngarencangan anjeun. Ternyata perintah Allah datang kepada Nabi waktu itu juga harus hijrah menuju Madinah ditemani oleh Abu Bakar Siddiq. Menurut hadis riwayat Sayyidatuna Aisyah, tidak ada hari yang penuh keceriaan dan kebahagiaan puncak nadugi ka Abu Bakar nangis bakating kupingna bade nyarengan Kangjeng Rasulullah. Lamun ayeuna mah santri diajak ku guru jarah ka makam wali ka guru-guruna deui eta teh kudu atoh. Budak ayeuna mah lain atoh. Lah cenah hayang teh akang teh jarang teh ngajak si anu we lurah pondok aing cenah wah akang bisa main bal, bisa ulin, bisa ka pasar. Pan urang mah atoh lamun guru eueuh di pasantren keur nyaba keur aya kaperluan teh ame barebas di kobong heueuh kitu heuh. Bisa. Urang mah kari itu di pasantren. Masya. Tapi sanajan gitu tetap santri. Santri mah tuh boro-boro ngaji jeung hikmat molor we di kobong nepi ka kolot molor we insyaallah manfaat hirupna hidup molor. Goblok sama jadi benak mah. Maruk kalan arpiah bisa-bisa ku molor goblok. Babel. Masya Allah ya karim. Terus langsung Abu Bakar meser dua onta. Saur Abu Bakar ka Kangjeng Nabi ya Rasulullah, ieu kanggo salira nu pangsaena onta, kanggo salira peribados masihan. Tapi Kangjeng Nabi sebagai qudwah, sebagai uswah teladan dalam kondisi sulit dan perih seperti itu pun Nabi berkata, "Wahai Abu Bakar, berapa ia harga onta nu ieu? Sabaraha sok geura uningakeun ku anjeun?" Sekian dan sekian dibayar ku Kangjeng Nabi. Pemimpin besar tidak mengandalkan alumninya, tidak meminta duit kepada alumninya, tidak menganggap alumni adalah sapi perahan. Pemimpin besar memberikan contoh pengorbanan dalam kondisi perih. Sayyidina Rasulullah dipeser di galur tahun tante lain PPDN keren ke anak gua siap ngeluarkan duit ulang aja akang aya perlu ya gitu. Masya Allah. Barang Bismillahirrahmanirrahim. Saterasna Abu Bakar nyauran jalma nu dikontrak dibayar supaya ngurus onta jeung petunjuk jalan ngaranna Abdallah bin Uraiqid hiji riwayat Abdallah bin Urqad lain orang Yahudi tapi orang musyrik Mekah lain ti golongan Bani nu mulia agamana musyrik ieu jalma teh turunan ti bapa mah ti Bani Syaham
indungna ti Bani Dail lain Bani nu terkenal salah lamun nyebutkeun Nabi saja dulu barang Nabi saja dulu ketika hijrah penunjuk jalannya orang Yahudi pret ya marek niatin kerja sama jeung Israel ngomong gitu teh dijieun dalil goblok. Nggak ada sejarahnya Nabi diantar ke hijrah sampai Kuba oleh orang Yahudi. Nabi Abu Bakar menyewa Abdallah bin Urakid adalah bukan bangsa Yahudi karena di Makkah Yahudi, nu aya Yahudi di Madinah goblok. Siapa bakat yang kapake ke Israel. Makanya kita boleh kerjasama dengan Israel. Tapi kan datang ke Israel. Nabi saja dulu petunjuk jalan hijrahnya adalah orang Israel, orang Yahudi. Sing bener maca sirah Nabawiyah teh euy. Kok orang musyrik ngaranna Abdallah bin Urakid. Ieu si Abdallah Urakid teh tapi Abdallah Urakid disewa kangge petunjuk jalan sausahina Abu Bakar anjeun milu ieu hayu tungtun ieu ontak Nabi sareng Kangjeng Rasul Kangjeng Nabi sareng Sayyidina Abu Bakar lebet ka Guhatur dina waktos wengi-wengi angkatna sonten ari buka Guhatur aya di Mekah luhur aya Mekah bawah Mekah atas begitu bade lebet ka Goha da wengi poek Sayyidina Abu Bakar pangpayuna eta pangpayuna naon pangpayuna bisi aya binatang buas anu bade ngaguna sika ka Kangjeng Nabi bisi aya sesuatu nu teu diharupkeun di pakan Nabi wios anjeunna we nu kitu ngaranna sahabat ngaranna naon sahabat ieu mah sahabat teh keur senang ngungkul ari keur aya kolotna dulurna nganturan berkat halawah ka kobong ngariung di kobongna ai giliran geus teu boga duit teh kanjuk 50.000 ge budi hese itu bukan teman sejati awas kade bahkan dicarang barang euy aya dicarang kudu hati-hati sosobatan jeung tilu golongan ihdar suhbata salasati asnafin min asnafin nasi awas kudu hariwa hati-hati karena sosobatan jadi kawan dekat di tilu golongan di pirang-pirang golongan manusia hiji ulah jadi kawan dekat golongan al-jababiroti al-ghafilina jelema bedegong teu ngamu wudu-wudu acan nyatara salat nyieun bedegong ulah jadi sobat ngan ai kenal mah teu naon ulah sosobatan jeung nu kitu sanajan ngakuna Islam komo jeung Ahok komo jeung saha ieu mah nepi ka didalilan Ahok teh jelema mulia aya dina jurmiyah wa bangsati wa hiya abuka wa Ahok cacak jababirah al-ghafilin al-jababiratil ghafilin ulah jadi sohbah nu kadua yang tidak boleh jadi sohbah adalah wayana ini udah kasinggungnya tukang ngaji Quran wal qurra'il mudahinina tukang maraca Quran nu cari-cari muka nepi ka maca Quran make lagam Jawa lagam Sunda lagam anu padahal dihareupeun pangawasa di jero istana awas jangan main-main Quran ini ijma ulama Quran itu harus biluhunil Arab wa aswatihi dengan luhunnya Arab dan lagamnya pun harus lagam Arab teu meunang maca Quran make lagam tokeca teu meunang lagam Quran make lagam lagu Jawa teu meunang haram goblok siapa disebut pori nasional pori internasional kita baca Quran make lagam kitu dae lamun aya tukang maca Quran juga kitu ulah jadi sobat ulah
jauh aing amat ya. Barang nu katilu ulah jadi sobat adalah wal mutasawwifati al jahilina ahli tasawuf anu barodo ari dikir tarik-tarik ari jampe wudu teu nyaho ari jampe cecewok can ngarti ari ngomong geus tatorikohan iye nauzubillah hidin kasauran aya Cibeunteur ngampi tipun guru ti Mamanding Nusa lamun aya jelema saur aya Cibeunteur jalma can apal jampe cecewok geus tatorikohan eta teh jelema kapireungpeunan saur saihuna Cibeunteur saur saihuna keresek mah leuwih keras teh jelema can apal jampe cecewok can apal kana wudu can apal kana bab peribadatan geus tatorikohan jindik hukumna saur keresek. Nauzubillah hidin. Awas ayeuna loba jelema nu ngaku sakti nu ngaku mursyid padahal mursyid. Wah, Samsudin. Eta mah leutik eta mah pesulap merah ge beres. Hidup pesulap merah. Hidup. Ngan sahidup-hidupna ge lamun pamajikan aing keur partai merah mah moal dicoblos ku aing. Banyak keur head dicoblos. Bora-bora nyoblos di jalan we lampu merah aing eureun heula. Aing mau maju sanajan pamajikan halal ai pelebah partai merah mah ulah dicoblos. Keur partai merah ulah dicoblos. Keur naon cenah keur naon? Partai merah. Sing tarik keur naon? Partai merah. Teu meunang dicoblos. Haram dicoblos. Sanajan ka pamajikan Pak. Sanajan bada akdun ya tadomanu ibahat lawatin bilabdiin kahin auta jijin auta jarmat tarjamati hitu. Abi malu nyaritakeun pi. Sok ka mana-mana. Gancangna carios nabi lebet kaguhasur enjingna sareng enjingna di Mekah genting keneh nyarioskeun hilangna Kangjeng Nabi sareng Sayyidina Abu Bakar tina kepungan Sayyidina Abu Bakar ibu hatur nyawuran mantan pembantuna ngarana Amir bin Puhairoh titah ngangon be pura-pura na isuk ngangon be di handapeun guhatur sore lebet ka guhatur supados embe di alam manfaatna dibeles susuna kadang dipencit dagingna dituang ku Nabi dituang ku Abu Bakar ceuk saha ngadahat daging embe mantak darah tinggi Nabi mah kasedepna suku kambing digule ngeuna Allah sina darah tinggi ngadahat daging embe ceuk saha sunah ada daging embe sunah katau mata hidup embe nepi ka di Jawa mah dikawin jelema kawin ka embe majab anyar majab nah Pak ieu aya nu hebat ieu peristiwa ieu eta Amir bin Buhairoh enjing-enjing ngangon di lebak ke sore lebet ka goha nyaketan goha sing goreng Kangjeng Nabi salami tilu dinten di guhatur sareng Abu Bakar miwarang putra pamanggetna Abdullah bin Abu Bakar eta mah tugasna jadi telik sandi jadi mata sumping ka kota Mekah menyerap informasi didengekeun poe pertama gandeng keneh nyarioskeun Kangjeng Nabi jeung Abu Bakar hilang tanpa karana poe kadua rame keneh laporkeun poe katilu rame keneh dinten ka 4 nembe aman. Ya Amir bin Buhairoh pura-pura ngangon domba sementara Abdullah bin Abu Bakar bertugas jadi telik sandi tiap sonten dua nana mayun ka Kangjeng Nabi ka guhatur siang-siangna Asmah binti Abu Bakar putra Abu Bakar
anu istri nganteran tuangan engke bokal boga gelar ieu Asma binti Abu Bakar dina hari terakhir di Gua Tur sabukna dibelah dua pake nalian bakal hijrah Nabi sareng Sayyidina Abu Bakar di gelaran ieu Sayyidatuna Asma binti Abu Bakar ku gelar datun niqotaini nito ini wanita pemilik 12 sabuk lalakona kieu ya punten ya perhatikan ya ke pejuang barang Amir bin Fuhairah nyanggakeun domba ka naon ka Guhatur Abdullah bin Abu Bakar laporan di Guhatur engke turun aya dengekeun ya para pejuang ieu aya nu lucu strategi perang di mana tos pada turun di Guhatur pada uih ka bumi nu ti payun mapa Abdullah bin Abu Bakar saha cenah contoh masalah contoh Abdullah bin Abu Bakar ngalengkah ka dieu Amir bin Fuhairah teu nyieun tapak nuturkeun tapak sampean Abdullah bin Abu Bakar di pangkerna embe keur ngacak-ngacak tapak supaya ulah kabaca tapakna tapak lacak sampeana ku bangsa kafir Mekah mantap kudu satu komando kudu naon cenah komando sok nyieun tapak-tapak bahaya tete nyaho keur genting aya nyieun tapak kitu pititna jadi sok ngaberatkeun kakolot ka pejuang tuh kana tapak masya Allah eta salami tilu dinten di anteuran tuangan sonten sapertos kitu dinten katilu Abdullah bin Abu Bakar laporan ya Rasulullah di Makkah sudah lagi tidak membicarakan engkau maka Abdullah bin Abu Bakar dipiwarang neang saha Abdallah bin Uraikid anu ditugas ngurus ontak teh dua bari petunjuk jalan berangkatlah Rasulullah dengan Abu Bakar dengan Abdallah bin Uraikid hijrah menuju Madinah sebelum meninggalkan Makkah Rasulullah menangisi kota Makkah kata Rasulullah wahai Makkah aku mencintai engkau pun lebih mencintai aku tetapi sebagian pendudukmu begitu zalim perlakuannya kepada aku tapi cintaku kepada Makkah tidak akan pernah luntur sahur Kangjeng Rasulullah hikmahna Rasulullah cinta ka Makkah tempat kelahiran engke Ka'bah Baitullah dijadikan kiblat saatos ka Baitul Maqdis dirobih kiblat ka Makkah Nabi cinta tanah air ya lal waton ya lal waton ya lal waton hubul waton minal iman wala takum minal iman na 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 Indonesia bilade na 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 cinta tanah air Rasul Masya Allah. Maka siapa bilang Islam tidak mengajarkan cinta tanah air? Ngeunah we ka ulama ka Habib nyebut radikal anti NKRI. Babat. Barang bismillahirrahmanirrahim. Di Indonesia ada dua golongan bahaya. Di jero umat Islam. Ngakuna Islam. Bahkan paling ter. Hiji golongan takfiri. Gawena ngapir-ngapirkeun batur. Nu beda jeung manehanana. Buaya. Dua golongan tamkiri ngan tamkiri mah lapatna can isti'mal meunang ngias we ieu mah hartina nuduh makar ka jalma nu beda jeung manihanana tamkiri ge bahaya Pak teu kauk beda si eta mah awas makar awas radikal awas anti NKRI awas anti kebinekaan eta teh kelompok tamkiri nu kitu takfiri bahaya tamkiri bahaya dua dana bahaya mana nu bener ausatuha golongan ahlu sunnah wal teu takfiri teu tamkiri takfiri ngapir-ngapirkeun ai tamkiri kedeung-kedeung si eta mah cenah anti kebinekaan anti toleransi sia mah ari ka Habib Rizik benci padah beda jeung maneh dianggap radikal dianggap anu ari kanu korupsi hari masih ku kabur teu ngomong gitu
Ari Kalaskar nu dimaotan genep jalma di kilometer 50 ngajedog. Ari ngomong kemanusiaan. Blaan. Woi. Woi. Disangkana Pangeran Sare. Ayo, disangkana Pangeran Sare. Tolol. Woi. Gedeung deui. Rungkat. Jiga kolona. Baheula mah. Kokolonaan wae. Ayeuna mah. Kolona lungkat. Ayeuna mah. Mulai samet terbuka iye kamu ketahuan kamu ketahuan kamu begitu sama ajudan sendiri main paehan apalagi kepada yang lain yang dianggap musuh. Kamu ketahuan. Dasar sambel lado. Temennya si Rambo. Masa? Disangkana moal kanyaun. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Aku sampaikan halus maing teh juga mukmin sebenarnya. Ngan sebenarnya enggak biasanya juga Salman. Ya lumayan keur ngahibur mah para alumni. Ya adanya sim kuring mah tugasna kaki 5. Pangersa ade pun guru ancep eta mah grosil. Ari mu balik mah hukum lagi kaki 5. Mantak ari kaki 5 mah pinter nawarkeun produk padahal produkna produk nu marurah. Da mu balik mah palingnya ngajina na Soihul Ibad, hadisna Nawawi, Arba'in Nawawi. Teu leuwih teu kurang. Ngan ku sebab nu ayeuna mah umat teh loba nu barodo, mu balik salah maca teh jadi omong. Sebab nu hadirna loba nu bod teu nyaraho. Wayahna we mu balik pamun dina kedokteran mah mantri ngaranna ge mantri. Ari mantri mah diondang ka lembur ka pagunungan ka pakampungan datang wae mun aya nu gering kadang dibayarna make kalapa jeung cau ngaranna ge mantri Kuring mah mantri Pak. Pangersa di Miftahul Ulum Al-Maghfurlah mama kasepuhan urang guru urang Al-Maghfurlah eta mah dokter spesialis. Ari dokter spesialis mun nulis resep obat tara kabaca ku urang mah kudu ku apoteker. Beda jeung mantri mah mere resep obatnya jelas, kadang-kadang obatnya tina tarigu. Ngan hebatna almarhum luar biasa, walau kan martabat anjeuna aya dina kelas dokter spesialis. Ngaran dokter spesialis mah teu pati terkenal di masyarakat awam nu ngartina, bang nu trangeuna adalah jalma nu ngarti deui kana tulisan kana ilmuna kudu jalma ngarti deui. Beda jeung mantri payu bae kana kumaha ge. Anjeuna mah tara sirik ku mantri walaupun kelasna kelas dokter spesialis ngan wayahna nu jadi mantri ulah balaga hareupeun dokter ulah balaga hareupeun dokter sahebat-hebatna mantri pidato elmuna moal ngaleuwihan dokter moal ngaleuwihan dokter mantak abdi mah ka adede kasadaya pasantren nustuman ngawurup ulah yang jadi tukang pidato aprak-aprakan jeung jiga simkuring sebab kena jadi saingan. Istilah Pak Aing beak. Masya Allah. Almarhum Mama Ishak Cintawana, aya alumnina Kiai Asep Marfu alias Mama Ajengan Dadali beureun para sepuh. Dilaporkeun ku alumni deui ka Mama Ishak, akang cenah aya alumni urang tukang haleuangan dina panggung mun aya mah tukang pidato juga simkuring. Dilaporkeun ka guru maksudna protes supaya ku guru dicarang kumaha waleran Mama Ishak. Saur Mama Ishak, ih teu cenah aya jelema teh cager ku mantri, aya jelema teh cager ku mantri. Nu penting mah mantri ulah balaga hareupeun dokter.
Wangnya hona resep obat moal ngaleuwihan dokter moal ngaleuwihan ngan wayahna dokter ge kudu jiga almarhum nya dokter spesialis tara ngarengkasan ka mantri tara mah pejabat mantri tapi ngana sehat nyupot nyemangatan ngelmuan ka para mantri eta dokter spesialis nu luar biasa mah mere semangat mere ilmu mere arahan ka para mantri ka para mantri kan aya dokter spesialis ngarengkasan mantri dianggap saingan si eta gablek pasantren ke henteu bisa ngawur ke henteu geus jadi tukang pidato pupurihan ku akang pan henteu atuh sia ku batur teu dengan panen henteu teu kaok aya mantri payu di hengkas oh kudu saling almarhum al-maghfurlah beliau dukung semua pejuang beliau dukung semua alumni beliau dukung semua apapun sepanjang digunakan kangge lilati kalimatillah kangge ijul Islam wal muslimin takbir bayangkan almarhum aya mubalik jika sim kuning naon aya mubalik biasa lah nu ngaji di tempat timu tapi semangat juangna gede dikupingkeun ku almarhum dikupingkeun dipuji lain direngkas ieu mah mentang-mentang pasantren aing ya pasantren ieu mah budak kamari mah nyaona jenang yang main na'udzubillahi min masya Allah ulah almarhum bijaksana luar biasa jeung almarhum tara heureuy dina agama al ijtihad fi kulli wasail lamun tos ajeg teh ajeg we almarhum lamun tos asikotu bitajidillah lamun tos kembang jejeg teu bisa dibawa heureuy teu bisa dibawa ulin lah ieu mah cenah sakedar ieu we urang teh ka pamarentah teh urang ngolo bantuan teu kitu almarhum tara daekeun barang heuy lamun ningali lampu caang deukeut deui mah mantak serap ke pelebah tungkul teu kadeuleuna naon sabab nu sok nempel kana lampu caang mah siraru nu caang teh pajabat kaya raya ibarat lampu lamun kiai nempel wae dina nu kitu kiai siraru kena diakan cak-cak cicak di merayap datang seekor siraru lalu dihakan almarhum bukan jenis ulama siraru tidak pernah silau dengan jabatan dan kekayaan leres nyakseni sadayana almarhum seperti itu nyakseni masya ahlullah ahlul khair lain pada kieu ieu mah urang mah keur nyamar we cina di dunia urang teh kedah ti salolondokan teu kitu almarhum sapertos almarhum dicintawana nyariosna ka pun guru kieu ye cina geus eueuh nyumput dinu caang teh geus eueuh innani minal muslimin kudu cekas Islam mah dugi ka almarhum nyarios teh asa-asa insyaallah ana mukminun sunniyun safiyun gojaliun kitu ka almarhum cintawana nyarios teu bisa nyumput dinu caang jalma nu iman mah tara nyumput dinu caang salah ya salah zalim ya zalim bukan berarti harus berontak ke pemerintah tapi ngajaga jarak tejiga siraru itu almarhum masya Allah lain berarti ngamusuhan kita berontak lain dah ahli sunnah jamaah teu beunang berontak kena bungkol masya Allah ya Allah ya karim para sepuh sadaya teras kanjeng Nabi mapai jalan cek hiji riwayat ngalangkungan 40 hiji pada daerah cek hiji riwayat 30 genep daerah nu kalangkungan ku Nabi sareng Sayyid Abu Bakar sumpingka tempat hijrah nu pertama di Kuba di Bani Auf di Kuba eta di
balik deui we Abdallah bin Urqat mah uih deui pirang uih deui Nabi di Kuba heula ngadegkeun salat di Masjid Kuba. Tidinya sahabat Ansor Muhajirin di Mekah ngarantosan geus sono hayang tepang jeung Kangjeng Nabi. Di inti teras diantosan naik kena tangkal korma, nu naik kena bangunan batu nu langkung jangkung. Ditingali tiap dinten beheung sasongketeun teu katingali, teu acan aya. Begitu katingali rombongan Abu Bakar sareng Kangjeng Nabi, langsung Ansor jeung Muhajirin. Tala'al badru alaina min saniatil wada wajaba surru alaina bada almarhum upami sumping kapungkur pasukron makmun ka pun guru dialihdan di hikmat almarhum nepang salim kaki sukron makmun ka para pejuang ka para habaib anjeunna katingali pingah lamun aya para pendakwah lamun aya para ustad bari cek kuring mah mun kuring dihormat ku anjeunna rumaos kuring mah bumi dihandap mantena di langit dina sisi ilmu dina sisi alak jeung sagala bidang tapi anjeunna katingali moncorong resep reus ningali nu aranom reus ningali nu hayang berjuang di ilati kalimatillah masya Allah seolah-olah tola al-badru we kos Ansor Muhajirin ningali para pejuang ningali para santri teh masya Allah lain manyun ayeuna mah manyun kita mah lain alumni aing saya lain pengikut urang Nauzubillahimin dan berkat hijrah Rasul ke Madinah tersebar Islam ke seluruh pelosok penjuru sampai nepi kalbur di situ berabad-abad Islam masuk ke negara kita tersebar luas dan karena hijrahlah terjadi proses Futuh Mekah dan nanti pada Futuh Mekah si Jusum si Suraqah bin Jusum yang tadinya waktu Nabi sudah meninggalkan kota Mekah dikejar oleh Suraqah 3 kali 3 berus minta kenangan ti Kangjeng Nabi sebagai saksi tepang jeung Nabi saur Nabi ke Abu Bakar tulis dina tulang atau dina batu tulis ku anjeun Abu Bakar beberapa kalimat untuk Suraqah bin Jusum kemudian pulang teu ngomong kasasaha oke ta Suraqah tepang jeung Nabi nanti pada saat Futuh Mekah beliau masuk Islam mengikuti la ilaha illallah menang Islam di seluruh alam dunia lahir nunraskeun sahabat tos sahabat tabiin terus dugi ka miftahul ulum warasatul anbiya masya Allah barang euy jalma nu iman wajib taat ka Allah jeung ka Rasulna jeung kudu taat ka ulil amri minkum ulil amri teh madhab mutlak mujtahid mutlak Imam Syafi'i Imam Maliki Imam Hanafi Imam Ahmad bin Hambal lain ka ketua partai ulil amri dirinya teh lain ka petugas partai bloon deuleu dina tafsir Mbah Maimun ge dina kitab anjeun karangan Mbah Maimun ngarang Al Ulama ul Mujaddidun nafsiran ayat wa ulil amri minkum mujtahid mutlak majab wajib lain kanu diumumkan ku KPU nu diumumkan ku KPU maka presiden ka menteri bupati gubernur sepanjang tidak bertentangan tenita kana masyarakat ikuti kalau sudah bertentangan menyuruh kepada kemangparan menyuruh kepada kemaksiatan eueuh taat ka bangsa makhluk nauzubillahimin teu meunang taat da ulil amri minkum tadinya lain RT lain bupati lain kamad mujtahid mutlak di pasantren urang boga guru ti guru tinggali silsilah Imam Syafi'i terus dugi ka Mas Ki Abdul Fakih Mas Mambang terus dugi ka almarhum bahkan almarhum sapalih dari riwayat nguningakeun saur para putrana mantena masih keturunan ti Maulana Hasanuddin Banten subhanallah barang euy
Lamun aya jelema mulia ayeuna eta teh biasana ti leluhurna aya jelema mulia anger we di dituna jelema luhung sok ngalahirkeun turunan nu luhung buktosna ulama-ulama Indonesia memang turunan jual mah jelema mulia mantap ulah leutik kate lamun bapak aki uyut lain ulama maneh masantren sebagai pelopor awal engke maneh boga anak boga incu siapa tahu insya Allah jadi ulama sanajan maneh geus pae ulah leutik kate insya Allah kan syarat fi'lun sulasiyun idza yujarradu abwabuhu situn kama satus huruf hijaiyah teh 27 anu nyebat 28 tapi kunaon nu disebut ngan tilu pe fiil ain fiil jeung lam fiil eueuh nun fiil eueuh wau fiil anggrek pe fiil ain fiil lam fiil aduh ieu nya masa fi'lun sulasiyun idza yujarradu abwabuhu situn kama satusradu fal ainum tuqtabiba timbang siri au duma fakta laha fil ghabiri fi'lun sulasiun idza yujarradu fi'il moal kaluar tina tilu huruf padahal huruf hijaiyah leuwih ti tilu fi'lun pagawean naon cenah pagawean kerja berbuat terus jangan pernah berhenti untuk bekerja baik kerja agama maupun kerja dunia nu ditujukan ke liilati kalimatillah tiada waktu tiada henti siang dan malam bekerja untuk agama kejayaan Islam takbir insya Allah ain fil ain amal kudu lillah insya Allah lamun karena Allah yahfadka pan eta dicarioskeun ku Nabi ka Ibnu Abbas nuju umur 10 tahun dina onta nempel tunggongna kana tonggong Nabi dadahna Ibnu Abbas Abdullah bin Abbas ya gulam inni uallimuka kalimatin ihfadillah yahfadka ihfadillah kudu ngaraksa anjeun kana piwarangan Allah boro-boro anu fardu nu sunat ge diraksa jeung kudu ngaraksa anjeun kana larangan Allah boro-boro nu haram nu makruh ge dikantunkeun yahfadka pasti Allah ngaraksa anjeun takbir takbir sim kuring mah yakin Pak rek daek rek henteu Islam mah payung kete Pak ieu dunia diatur ku Islam kete amin sabab Allah ridho kana agama Islam lagi geus mulai teh geus paringungan jelema nu ahli mikir di negara mana we geus bingung ieu teh kudu make aturan naon atuh ku demokrasi kieu ku monarki kieu ku oligarki ulang kieu salah kitu salah kamu ketahuan hanya satu jaminannya apabila engkau melaksanakan aturan Allah maka Allah menjamin keselamatan dirimu keluargamu hartamu negaramu bangsamu ya bakal dijamin selamat oleh Allah jalla jalaluhu takbir timbul pertanyaan terakhir Kiai nah bakal hukum Islam syariat Islam jalan di Indonesia bakal losok leutik hate sia teh tiba heulana ge ai kafir mah hayang mareuman cahaya Islam boro-boro kena agamana
Kanjeng Nabi begitu kadenge ku orang Yahudi bakal aya nabi akhir zaman mimbadismu Ahmad aranjeuna berupaya neangan nabi akhir zaman lamun orang Yahudi kurang iman lamun orang Yahudi podaran gitu cek Yahudi dukun tia mamah ngaranna Jarko berupaya neangan ibu nu ngandung calon nabi akhir zaman sebab dibejaan ku setan ku iblis bakal aya nabi akhir zaman ngaruntugkeun ngarungkatkeun kana ilmu-ilmu padukunan ditiangan rek dibunuh nabi mah dina kandungan kena rek diparayahan maot teh nabi dipayahan henteu jaya Islam hayang bariman Islam teu berhasil sebab Islamna dihurungkeun ku Gusti Allah. Woi. Ari Namrud baheula modarna digetok ku kampak ku Nabi Ibrahim teu. Modarna Namrud lain digetok ku kapak tapi asup rametuk kana ceuli si Namrud rametuk asup kana ceuli si Namrud. Ari Fir'aun sugan digetok ku iteuk Nabi Musa on boleh modal aon henteu malah Nabi Musa ge bingung digudag-gudag ku si aon teh nepi ka sisi laut Nabi Musa ulang-ulang cek Allah tenggeulkeun iteuk anjeun jadi jalan tol laut Yarabang Nabi Musa jeung Bani Israil salamat tuturkeun ku aon cek aon inilah dia infrastrukturku jalan tol laut begitu aon melintas di jalan tol laut apa yang terjadi aon ambruk dina jalan tol laut ambruk dina jalan tol laut ambruk dina jalan tol laut maka siapa yang membangun apa saja tidak ditujukan untuk memuliakan agama dan bangsanya dia akan ambruk seperti mereka yang tenggelam di laut merah. Mana teh ambruk kumaha teh Pak? Nyian jembatan, nyian jalan dia jalan ini nangah hutang, pan dia hutang. Masya mudah-mudahan Miftahul Ulum jaya nepi ka akhirat nepi ka kiamat ieu pasantren aya kiai eueuh sakola mah teu payu ih ceuk engke sakola mah alolab sorangan cek Abu Yai mah bieu di Banten dah ulah hariwang cenah lamun aya pasantren ayeuna mungkin sepi nu ramena sakola yayasan nu aya sakola pasantrenna rame tapi engke ge olad cenah loba lulusan sakola SMK eueuh neangan gawe hese nih hapion ke balik deui ka pasantren Salafiyah bakal panen ke Salafiyah tenang ya tenang aya waktuna sagala ge da muter kitu tah engke ge rungkat maju deui ke Salafiyah ulah gagabah Pak sebab di ditu loba nu kawe nu asli mah diteangan nu asli mah diteangan harga boncel bogo ayeuna ibu puluh ribu komo lamun geus dipais dijual di rumah sakit sebab geus dioperasi ayeuna geus teu pati tageur ku obat-obatan kimia neangan teh pais boncel eta pais Bogo jeung boncel payu deui hidup boncel. Bahkan pernah kejadian harga jengkol eta harga jengkol Ngalebihi harga daging hayang ngaleuwihan harga daging sapi eta harga jengkol eta harga jengkol tuh jengkol alami masa hidup jengkol nu asli mah kege payu deui Pak nu teu asli mah nu sok nimbulkeun tiba pertanyaan lobana soal teh lamun gue asal insya Allah pasantren salaf ke rame deui amin iraha engke waktuna kumaha Allah ngan janji Kanjeng Nabi janji Allah tarabo yang murni beragama akan nanti dikejar akan nanti orang berduyun-duyun akan menuju kepada Islam yang sesungguhnya pesantren-pesantren salaf adalah warisan para nabi warisan para wali warisan para ulama itulah yang benar-benar murni mantakapun adi jangan diinjak jangan bersedih apa teu aya Sayyiduna Al-Mukarram teu aya jangan lupa apa lebih waspada setelah meninggal ketimbang masih hidup dibarjahnya melihat senantiasa li anna yuhdil hayya yuhdil mayyita sepanjang anjeun putra-putra apa bener-bener dinas ngelola agama ngelola pasantren apa bungaheun dibarja tapi namun lalai nepi ka hirup ka talangsara teu mikirkeun agama teu mikirkeun perkembangan agama di dunia apa bakal sedih pon kitu deui ka alumni almarhum leuwih seukeut sabada maot batan nuju menang nuju menang mah urang di lembur moal katingali ayeuna masih aya di mana we ditinggali coba tingali tiap peuting almarhum teh tah ieu bumi nanya
tiap peuting teh lempengan bumina tah di langit dunia arwahna luhureun bumina luhureun lempengan bumi di langit dipenta anak santri alumni dipenta Fatihah dipenta doa anak ku almar insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabna kumaha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yes.